Efesus pasal 3. Simkuring Paulus, pangna dipanjara teh geus kersaning Isa Almasih keur kapentingan aranjeun anu lain bangsa Yahudi. Sakumaha dulur-dulur oge terang, yen Allah anu sifat welas asih teh maparin tugas ka simkuring kudu digawe pikeun kapentingan aranjeun. Pamaksadan Allah anu gaib teh geus diwahyukeun ka simkuring. Sakumaha anu geus dipedar saperluna dina surat simkuring. Mun eta geus dibaca, tan wande ku dulur-dulur kagambarkeun nepi ka mana simkuring terang kana eta rahasia hal Almasih teh. Baheula-baheula mah can aya anu dibere nyaho rahasiana teh. Tapi kiwari eta rahasia teh kuruh Allah geus diwahyukeun ka rasul-rasul sarta nabi-nabina anu sajati. Rahasiana kieu, bangsa-bangsa anu lain Yahudi ku jalan manunggal jeung Isa Almasih ku sabab diwawaran Injil baris disaruakeun jeung urang Yahudi nya jadi sawaris sabadan jeung meunang bagian tina perjanjian Allah ge babarengan. Kalayan kurnia Allah nya simkuring anu dikersakeun ngawawarkeunana numutkeun kakawasaan mantena. Nya simkuring anu panglaibna ti sasama abdi Allah geus dipaparin kurnia pikeun ngawawarkeun eta Injil khusus nama kadulur-dulur nya nu lain bangsa Yahudi tea pikeun ngembarkeun yen Almasih teh sugih taya babandinganana oge pikeun mere terang kumaha ngalaksanakeunana eta rahasia Allah anu nyipta sajagad raya anu geus dirahasiakeun mang abad-abad dilana. Tapi ari kiwari mah ku jamaah eta saniskara hikmat kawijaksanaan Allah teh kudu diwawarkeun ka para pimpinan sarta pangawasa sawarga. Sapakodos jeung pamaksadan Allah anu dikandung geus mang abad-abad tea anu kiwari geus laksana Isa Almasih Gusti jungjunan urang. Ku jalan manunggal sarta iman ka Almasih urang teh widi ngadeheus ka Allah kalawan hate yakin. Kusabab eta pamenta simkuring aranjeun ulah rek leutik hate pedah simkuring ka balangsak. Malah kudu dipake gede hate lantaran hal eta teh nya keur kapentingan aranjeun. Kusabab eta, simkuring tapak deku ka Allah Rama, anu maparin ngaran ka sakabeh golongan anu aya di sawarga jeung di bumi. Simkuring muntang ka mantena anu mulia tanpa tanding, supaya kawasa ruhna muatkeun batin aranjeun. Malar Almasih linggih dina hate aranjeun anu ariman, sarta aranjeun bisa kuat akaran dina dasar kanya ahan. Disuhunkeun ka mantena, malar dulur-dulur katut sakabeh jelema anu percaya ka Allah ngarasa yen kanyaah Almasih teh teu aya watas wangena. Eta welas asih anjeuna anu tanpa wangenan teh sing sumerep sumurup sanajan henteu kahontal ku akal. Mugi-mugi jiwa dulur-dulur pinuh ku sing sarwa kasampurnaan Allah. Sabab Allah teh iasa ngabulkeun panuhun urang leuwih ti anu dikedalkeun. Malah leuwih ti anu aya dina angen-angen. Sakumaha nyata tina kakawasaanana anu barang damel di jero diri urang. Mantena wajib dimulyakeun di jamaah, sarta dina kamanunggalanana jeung Isa Almasih turun-tumurun, salalanggengna. Amin.